Baik, sesaat lagi akan ada sesi pelepasan balon. Kita latihan dulu. Yang pegang balon tangannya di bawah. Yang pegang balon tangannya di bawah. Hitungan satu. Hitungan satu diangkat ke atas. Hitungan kedua berikan senyuman terbaik. Hitungan ketiga dilepaskan. Siap. Satu. Angkat ke atas. Angkat ke atas. Dua. Ulangi lagi. Turun lagi ke bawah. Turun lagi ke bawah. Siap. Satu. Angkat ke atas. Dua. Ulangi lagi. Turun lagi. Asuta. Dicium pipi nengnya. Lihat dulu ke arah pengantin semuanya. Cium, Mak. Cium, Mak. Jangan dulu dilepaskan. Jangan dulu dilepaskan. Asuta, hitungan tiga cium ya. Jangan dulu dilepaskan. Bukan sesi pelepasan balon. Siap. Asuta, satu, dua, cium, tiga. Mangga. Aduh. Eh, sing lami. Siap. Sambil teriak cie-cie semuanya ya. Jangan dulu dilepaskan. Satu, dua, tiga, Asuta. Cie. Menilengket. Oh, sakali doi, cenak close up. Jangan dulu dilepaskan ya. Oke, siap. Yuk, kasih balonnya. Semua tangannya di bawah. Semua tangannya di bawah. Siap. Hitungan ketiga, lepaskan, akhiri dengan teriakan dan tepuk tangan tentunya. Ya, teriakan happy wedding dan tepuk tangan. Hitungan ketiga, satu, angkat ke atas, dua. Akhiri dengan tepuk tangan dan tangannya di atas. Dan tiga, happy wedding. Bisa diulangi lagi? Bisa diulangi lagi? Itu ayah peseren mah seueur cenah. Tuh, yang dibeli. Tak, loba. Akhirnya orang pada lebat karena sesi saweran. Mangga panganten balik kanan, nuhunkeun kursi dua. Pagar ayu, tanapi bracelet. Ibu bapak nu bade ngiring saweran dipangkeureun panganten. Didinya mah moal kabagian, dijamin. Kumama. Ah, dar pintu. Si bapak. Aduh ya Allah, dina saweran mendak HP bapak sarang ibu. Door press. Telah ditemukan satu buah handphone milik asisten dari Teh Queen Wedding Gallery. Oh, kok cenah kehilangan tapi ai pemilikna kumaha? Iya mah. Iya mah iya. Sok mangga sakatenan sampai diisian mamahna di payuneun panganten. Anu di payuneun panganten mah moal kabagian da sawerna oke kapangker mangga kapelangkeureun panganten sadayana. Teteh, AA. salah manggil Teteh. Hampura Teh. AA. Aduh ya Allah. Maka ada payun, pengantin awatas kapanasan, bili menyepes. Beli meyepas Asuta anak. Asuta pada nyawer, pada video. Video. Ada video.
Jawabannya orang udah nyungkun Pak Saeutik. Pagar ayu, punten gelis. Lohonkan di bandas, mama kangen nyepengan iya nak bokorna. Mamana pali dia, ah. Mangga, mama sarang apana payunan payunan panganten. Mayuna kaditu, mayuna kaditu, mayuna ka panganten, mayuna kaditu. Nah. Keluarga di Majati Jatiwangi mana? Apa pali dia? Aone. Iya, kumaha Aogi. Saha anu badeng hidung Aone? Aya ya, Neng Ajmi, Neng Ajmi. Sebenarnya mohon. Aone. Iya, kumaha Aogi. Sangatenan ngantosan keluarga nutus nuju siap-siap kangge nyawer. Mohon. Ari dina sawer teh cenah seueur rupa-rupina Aone. Edulur resor pepernianana apa eta katawis dina baskom nu aya di Palih Payun Aogi? Aya permen teh naon maksudna Aone? Alah ai permen teh simuana tina jalan kahirupan cenah Aogi. Janten apan rasa-rasana dina permen teh aya nano-nano geningnya? Aya amis, aya haseum, aya pahit, pohon, aya lada, aya jeung nano-nano rasa nu sejen-sejen Berarti teteh rasa-rasa naon cenah Aone? Teteh rasa-rasa dina kahirupan ka rumah tangga. Moal salalamina amis, moal salalamina haseum, moal salalamina pahit, tapi Aogi leres kumaha? Distimulkeun ayeuna ku permen anu manis. Teteh doa ti urang salira keur panganten, mudah-mudahan ieu panganten sing kengeng amis dina rumah tangga. Amin ya Allah. Aya deui Aone. Naon deui? Aya beas Aone. Aluh. Naon cenah maksa dina beas teh Aone? Apaan ari beas teh simbolna tina doa oge Aogi? Eta teh doa urang keur panganten, mudah-mudahan sing dicukupkeun sandang pangan papana. Amin. Amin amin amin. Jeung paribasana sing buncir leuitna anu hartina cukup dina pangan. Heh. Buncir leuitna. Naon poho deui urang ge? Sarang aya deui Aone cenah aya atos anu koin nominalna mung teu aya Aone nya. Muhun. Eta teh diajarkeun dina agama ge Aone. Dina agama ge sagala rejeki nu kurang ditampi teh kedah kurang sedekahkeun mung 2,5%. Halo Eta. Geuning saalit Aone ya. Cakedik. Cakedik. Cenah kitu. Nah ieu teh pangembur kangge urang sadaya. Sing saha ibu bapa anu ayeuna kenging saweran. Dietang dinten ieu keneh. Payahna pisahkeun 2,5%. Kumpulkeun ka Aone sareng ka Aogi nya. Eta ge disalurkeun keur naon? Eta teh disalurkeun kangge masyarakat atanapi keluarga yang membutuhkan. Oh. Contohna keluarga abi kalau sanuju butuh. Ya. Sarang disumbangkeun dong salah Aone. Disumbangkeun ka budak yatim piatu. Oh gitu. Kalerasan rai abi hiji-hijina karunya yatim piatu. Lah, aya jadi asup ka manehna kabehnya. Tah. Sarang Aone. Bisa. Punten. Ari di Banjaran, Pak, jika ada orang makan orang hilir. Mohon. Kalau rasan abis jeung Aone teh sablok, Pak, saja desa, desa jadi tengah. Upami di jadi tengah, jadi tujuh mah biasanya dina simbol sawer teh aya atos, warnana warna beureum. Jumlah nate 7 lembar. 7 lembar, ih leres bisa. Aya tadi dia. Teu aya di dia, duka di Banjaran mah nya. Teu biasa cenah di dia mah. Ya, Bu, anu 7 lembar teh kade eta teh simbolnya. Dina naon cenah? Simbol dina rejeki 7 dinten, Senin, Selasa, dugi Kamis. Oh, kitu. Biasana anu 7 lembar mah tara dialungkeun, da mun dialungkeun abi soek teh pasiaeun. Salembar pasikeun kangge Aone. Salembar pasikeun kangge tukang video jeung foto wayana bagi dua. Aduh, satuju. Teh sana kan 500 lembar wayana eta mah kangge MC da ti enjing tos di dieu. Teu nya teh kurang oge teu ngeunaheun. Ai berarti uing kan hiji menangna lah leuwih. Ai di Banjaran biasa kitu teh Bu. Teu. Wayahna dimulai dinten ieu urang cobaan dibiasakeun. Ah, satuju. Iya. Sajeun isukan mah teu ge ayeuna bae yeuh. Aone mangga pasar diwuruk. Neng mangga geulis. Salajengna panganten anyar nyangakeun ieu hariringna dina kidung-kidungna muhun ieu teh mangrupi papatah kanggo panganten anyar anu abdolna didugikeunna teh muhun kudu jantan sepuh. Mung saurna di dieu teh nuju bara rusuh sadayana jantan teu tiasa ngawihna teh geus pasrahkeun ka jeruk kawi. Nuju nyeri jempol Aone sadayana ngawih. Agi dadak widih. Mangga teh ajeminya urang rajahan rasa kadaku abdi bismillahirrahmanirrahim. Buluhung Bung Agung Rahayu Ruminjing Manjing Walagri. Buluhung Bung Agung Rahayu Ruminjing Manjing Walagri.
Brai caang brai narawangan wangi tirisan ubari Berejang serikang ringkang rancake hati awaki. Turun, turun bayu rahayu, bayu tresna, bayu asih. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Apunten Ibu, urang dibuka tanapi di awalan ku panganten ti payun. Anu entos-entos oge melaan duit 2000 panganten digabruk dugi ka pingsan. Karunya nya. Mangga payungna cekap, ah, kasep. Cekap, mangga pangantenna ngadeg. Tah. Artinya panganten bade ngawurkeun sawerna, bilih Ibu Ramana bade makelan tambihan kangge sodakoh panganten. Tah gitu. Dikebelan kangge panganten sanes kangge resi. Mangga di kapalan 2000, 1000, 100.000, 50.000, 2.500 sok kapalkeun ka panganten. Uakna, mamangna, bibina cekap, mamah bili bari nambihan ka panangan panganten. Mangga dicepengan di nu beureum cenah kaluarkeun. Nu beureum mah teh kenging dialungkeun tapi mohon. Tah, iya nya, alhamdulillah. Bagi dua, bagi dua, bagi dua, bagi dua. Kela. Punten, abi mah bade ngemurkeun we ka Ibu Ramana pami sodakoh teh tong kanu tebih heulan. Kan uca. Laras. Ari nyawer teh sodako datang kanu tebih heula. Mohon. Kanu moto. Kanu caket. Kanu caket. Duit aja digigireun. Iya. Urang jaketan ibu nebihan. Kumaha. Moal ngajodoh. Siap. Asutan yang Irma. Alungkeun ka pangkar gelisnya. Upami tos dialungkeun teu kenging dilieuk di kapangker bukti ikhlas redo asuta sareng Neng Irma ngabagi rezeki di dinten ieu. Kala Neng jang DP lah kan cani DP-an. Nu ieu. Eta lunas kana. Geus lunas berdak. Geus lunas. Siap. Hiji awas. Awas. Eta si uanya astagfirullahaladzim. Hiji. Ngalangan teu. Aing loba dosa ieu teh. Hiji. Dua. Alungan sing jauh rusuh ta. Tilu. Alhamdulillah. Mangga nu sanesna mama apa nak? Asutana maju. Kadieu asutana kadieu. Seueur barudak awarna kenging seueur. Aya 15.000. Atos sep. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak, mewah ibu mangga, kalau bedei orang sakarep di pada aya upacara adat di Bang Hegal Production. Aya sesa. Allah. Lain rek menta DP teh aya pokna geus lunas. Poho. Uwi ge asal leuleus geus lunas kieu mah. Allah udakeun. Hatur nuhun kangge aur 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 production. Dinaneten iya ngalipun sadaya rangkaian acara prosesi. Di awal akad dugi ka resepsi. Mangga ibu bapak bade aya upacara adat anu bade mancau pacaran mangga kalebet di payun. Panganten kantunkeun di luarnya. Nurkeun di pasian jalan lah bapak sakadap. Mangga keluarga besar mangga kalebet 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 kalebet. Pada ayah rampak kendang, daun gede pasian jalan helan, kakek keluarga keluarga kakek kalebet, mohon. Mangga ibu sarang bapak, nu bade ningali upacara adat, mangga kalebet, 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 kalebet. Kalebet, dibikin jalur kanan sarang kiri, tengah-tengah anak kosongkeun. Bapak dan ibu hadirin keluarga besar serta tamu undangan, sesaat lagi akan ada prosesi mopak pengantin. Untuk rekan-rekan bridesmaid boleh silakan di dalam aja sayang. Rekan-rekan bridesmaid boleh silakan di dalam. Juga keluarga besar yang akan menyaksikan rangkaian acara upacara adat, silakan masuk di area resepsi pernikahan. Yang dijemput adalah kedua mempelai dan kedua orang tua tercinta. Mangga dilebet sayang. Dilebet, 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 dilebet. Dan akan ditutup dengan rampak kendang. Ada rakube, naon cenah naon aya rakube teh. Rampak kendang guci me. Aduh. Mohon. Geus naon-naon wae, geus teu agung. Asuta tos siap. Ayo ah, enggal. Ayo enggal, hawatos ka atrisan, tos teu kiat hayang damel. Karena tukang foto atas sekian yang mau mencerah. Baik, bapak dan ibu hadirin keluarga besar dan tamu undangan yang berbahagia. Sesaat lagi akan ada prosesi mapak pengantin. Untuk itu kami persilakan bapak dan ibu yang berada di jalur masuk yang kedua mempelai untuk bisa berdiri di samping kanan dan kiri jalur yang akan dilewati oleh kedua mempelai. Dan tentunya hadirnya bapak dan ibu menjadi pagar pengantin untuk kedua mempelai menjadi satu kebahagiaan yang luar biasa tentunya. Dan satu momen persembahan cinta hari ini akan dipersembahkan oleh rekan-rekan saya dari Bang Hegar Production yang sesaat lagi akan menjemput kehadiran dari kedua mempelai. Asuta sama Neng Irma agak maju sedikit, boleh di pas pintu masuk saja. Dan rangkaian acara upacara adat hari ini akan ditutup dengan rakube, rampak, kendang, kujimbe. Laras ya? Saya, ayo, saya, oke, saya. Oke, silakan bapak dan ibu kami silakan untuk yang berada di kanan dan kiri untuk bisa berdiri, untuk bisa bangkit berdiri, mengikuti rangkaian acara prosesi mopak dari kedua mempelai dan persembahan cinta hari ini tentunya akan dipersembahkan oleh sahabat-sahabat saya yang berasal dari Munjul ya, benar ya, dari Munjul yang punya PLN Munjul. Terus juga ada PLN Munjul itu. Terus, terus. Baik, bapak ibu hadirin keluarga besar dan tamu undangan yang berbahagia, siapkan handphone terbaik Anda untuk mengabadikan seluruh momen jenaka dari sahabat-sahabat saya. Dan ini dia persembahan dari